A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Di cai una jaya di darat jaya una nu calik di sirah cai Sang Ratu Putih. Bumi mengabanyu mingkem ah mingkem ah mingkem ah mingkem. Bet balalageur uka-uka di dieu. Dedemit di dieu. Gentayangan di dieu. Ulah jail, ulah ganggu. Anu Gusti Gusti Sinta garwa Gusti Rama. Oh kitu akang. Cucuk gelung. Meureun sapanjang di paling kuda samuka teh diragrag-ragkeun perhiasan. Sumohon tangtos dibacacarkeun. Teu sangka eta Sinta, Gusti Sinta ayeuna papisah jeung Gusti Rama. Sumohon. Hawatos Kang ah. Apruk-aprukan ki leleuweungan euy. Di Pancawati denda. Dandaka kalangkungan tak ku akang ngadaka. Alam beuki kieu euy. Leres. Beuki dieu teh deuleu beuki ngaronjat kajahatan di mana-mana. Beuki harengheng Kang. Harengheng ku dedengean. Sumohon. Duh. Nasib nasib. Dasar nasib kudu balangsa. Tapi parendene kitu genteng-genteng ulah potong heuh. Ih ulah, ulah urang makan. Sagala rupa pasoalan oge urang mah sakadar ikhtiar, usaha. Hasil jeung henteu mah kumangke we. Ta eta. Ngan meureunan diwajibkeun pisan urang teh lamun teu hasil meureun urang teh sobar. Di mana hasil urang syukur. Daya deui urang. Sakitu hirup di dunya mah heuh. Jampe hirup mah eta we Kang. Da aing ngagugu ara jeung subaha mah wah. Nuturkeun ara mah. Kaituna ge bakal nete semplek nincak semplak kitu salah kieu lain. Sumohon. Anu kaituna teh tunggu di parut catang dirumpak. Oh, cilaka teh puguh-puguh teh. Cilaka ku pamola sorangan. Bener. Gusti Rama nuju reus belah ditu teh Gusti Lasmana ngalalamun. Katinggal tukulan. Tong diganggu kitu ka Sidawala. Sae. Ari dewek milu gering, heuh saha atuh anu mencetan? Sanu ngaulaan atuh akang. Da geuning kitu ai milu sedih teh mung digawe-gawe acan dek teh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Di cai una jaya di darat jaya una nu calik di sirah cai Sang Ratu Putih. Bumi mengabanyu mingkem ah mingkem ah mingkem ah mingkem. Bet balalageur uka-uka di dieu. Dedemit di dieu. Gentayangan di dieu. Ulah jail, ulah ganggu. Jisim kuring sakeseler Prabu Siliwangi. Bisi teu percaya mah tanyakeun ka tukang baso. Sabab kapungkur teh Prabu Siliwangi teh kagungan tentara. Tentara tapi salamet kabur. Nya boga turunan di Sumedang. Turunan teh tukang baso. Aduh, tah tukang baso teh tetangga sim kuring, jadi sim kuring ge sami turunan Prabu Siliwangi. Aduh. Si Singlar kadongeng gitu. Manusia loh. Kayak memeh dunungan euy ya, dewek heula ka hareup. Leu, naon? Leu. Naon? Dengekeun aya makhluk naon di hareup? Hah? Makhluk naon di hareup? Jagoan di dinya euy, bau-bau bangsa manusia. Tah, si horeng manusia teh bau da ieu tara mani ieu. Tong heureun siling mah teu nyari. Duh butan. Wah, tenang. Buta hiji wae masing hareupeun tak ka dieu. Ye bisi loba, sok loba ge. Bisa we sia usik tingalikeun. Ulah sombong kali. Us, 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 us. Pelaksaka palintangan babalean pangalusna eyang atin sanajan di kantungaran kasaean moal mutlak. Aduh, kebeneran pisan geuningan ieu teh aya jemput, aya jemput jelema. Aduh. Saha ngaran manuk aya manuk maneh. Makhluk leuweung ieu. Heeh. Punten ya kuring bade milu ngaliwat. Heug heug teu nanaon teu nanaon ke urang badami heula sakedeung nya. Nuhun sae sae sae. Tadengekeun hawar-hawar tadi lebak. Naon? Aya tatabeuhan muni geunah kadengena meureun di dinya teh aya nu hanting, ay hanting hajat maksud teh. Eta sora silung, ay silung sinen. Eta sora rebing, ay rebing rebab. Galap meureun teh. Kadenge sora kentut, ay kentut ketuk. Nu kacida kadenge pisan mah meuni norowe sok ka sora bool, ay bool bonang. Sok terus nyiksa teh. Eta nu ngeunah pisan mah sora Sarman, aduh Sarman, utit, ay mah utit. Saron maksud teh. Tah geuning jelegur teh sora golep, ay golep goong. Naon anu diseueuran, ay seueuran seungceurikeun ku maneh. Eta ku etanana latah. Galap teh teh. Hamperu ay hamperu hampura uing teh kieu. Sora teh ieu bahasa teh gaib ay gaib galap. Uing teh kungsi gering panas menang 7 tahun setengah. Panas. Heuh. Untung teu paeh ge buuk nepi ka kieu. Melak kacang jarang jauh. Keur hayang di darat tangan Neng Dewi. Kumaha papayunganana pawahi. Eta kumaha nulunganana. Ulah ka edan. Gawit kabadiku budi. Toba. Pesaka genam ku basa. Jadi beli.